asapus tepat wilujeng tepat urang ngerti bibi sarung rombongan dicepot nyantri asapus tepat wilujeng tepat sapa kades sareng rombongan dicepot dakwaan sasarengan hayu urang sauyunan dulu sauyunan bernyebar keun aja hayu urang sauyunan keur milari ridho pangeran eling-eling dulur kabeh ibadah di dunya ulah campoleh berang penting ulah weleh hirup dituntungan bakal pae nungocor kalam kubur tilu dina hadis masur ngemutan jumeluka dulur-dulur sadaya urang teh bakal dikubur iman kurang dibimbing sok tepi dipanggoda naseta dosa sederhana pisan eta tawis umat Islam tinu jauh pada sunuk tinu angan pada datang reka jujur pangangosan milari rido wayang lebet masih
sang murah pagulingan sepinting trim papat etan samia murah baling bing lan jeruk mani artosna gedong duhur kali samur gedong luhur make menara artosna masjid maka masjid pagulingan sepiting trim tuker carita tis yang tenterem tis yang murang kali hoyong Islam kedah di sepitan turutkan syariat Islam paling binglan jeruk manis paling binglan bang bentang jeruk manis lambang pirang-pirang godaan setan nu dilaknat balayan nyebat asma Allah dan kagungan sifat murah sifat asma macan medar lalampahan asna jingga kata nabi anu katelah si cepot salah sawios putra kilurah Semar Badranaya Semalurah Kuda Pawana Duduwong Nisamania anu dina wakos ayana ya strajingga parantos tutas dina masantrena yuk jeruk jalur pitutur Rasul ngembat tugas ajaran pangeran ayah saya nak tahu. Oke ya strek hingga anu mana nah tesuung tina eling kanu kagungan nana. Eling we aja salah pasti. Saban wanci. Saban. Saban lengkap. Saban. Saban renghap. Ege. Saban reret kakek sajeng kakatuhu. Ya strajingga mana nah telepas dina eling kanu kagunganna aya saena pula anu ngabuahkeun katentreman hirup lahir sinareng batin kuhal sakitu umpama hiji masyarakat hiji kaum sadayana nu areling ka pangeranna yakin bakal ngabuahkeun hiji masyarakat anu nyaeta tentrem ayem diisili herang mata sasadna ieu lembur matuh dayeuh maneuh banjar karang pamidangan nyaeta dugi kana martabat balda tun toyibat tun warobun gopur mudah-mudahan we mina aya dina panang tayungan pangerana tebih dina balai anggang dina pansabaya oge jauh dina pancang pakewu mudah-mudahan daya sanis ieu teh hasil dina eling kanu kagunganna zikir anu daya wates wangenna itu kayaanna asal Sunan Gunung Jati nyebarkeun agama
agama wahyu ti Gusti pangersa pakades tutur mugi kakiwari agama Islam anu sampurna jasa wali jeung wayangna nyebar di sajagat raya tuk tumugi dulur kayeuna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masih kene seueur ibu-ibu nu malaweung. Nu rariweuh loba ieu teh. Heh, parebut sendal jeung diuk. Aya. Ya. Sakali deui nya, Pak. Mohon. Waalaikumsalam. Tah nu semangat teuing aya miheulaan. Mangga urang sadaya namuseurkeun manah sareng emutan. Dina raraga atuh hungi ayeuna urang seja pangaosan tolabul ilmi, mudah-mudahan sadayana kenging ilmu anu manfaat. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Faya ayuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Papayung agung ais pangampi kepala desa miwah jajaranana anu usim kuring pihormat. Kepala dusun, ketua RW, ketua RT, tokoh masyarakat, sepuh bini sepuh sadayana. Para alim, para ulama, para kiai, para imam masjid, para pejuang-pejuang Islam, pejuang anu sesungguhna, pejuang anu saestuna di antawisna tukang adan. Oh, tukang adan kan jam saestuna teh. Aya tukang adan? Ya, aya. Heh, ta eta teh ibu pejuang sesungguhna eta teh. Kumaha cirina sesungguhna teh kumaha? Sabab ari nu adan mah tara katumpangan ku kepentingan naon-naon iwati ridho Allah Subhanahu wa taala. Jeung kunaon disebut pejuang sesungguhna da si eta masuk ngareuyeuh. Ngareuyeuh kumaha? Rek aya nu datang, rek eueuh. Kadang nu datang eueuh, nu maturan eueuh, ngareuyeuh we. Jeung deui lolobana aki-aki nu adan. Nu matak pejuang sesungguhna hidup aki-aki ah. Hidup, hidup. Atuh sadayana para ketua lembaga anu teu tiasa disebatan hiji-hijina nanging insyaallah teu ngirangan rasa hormat simkuring ka para kasepuhan sadayana para tenacana wabil khusus Bapak Syibul Hajat sakalih Bapak Haji Oji miwah keluarga besar anu dipihormat
atuh umumna sadayana para hadirin kaum muslimin wal hadirat kaum muslimat rahimakumullah. Teka kantun deui wae pemuda pemudi atuh diantawisna karang taruna. Aduh, karang taruna cenah doh. Ya. Oh. Anu aktif, kreatif, prestatif dan responsif insyaallah anu bakal ngawangun bangsa jeung negara kapayuna para pemuda tulang punggung negara. Sadepan bangsa. Mudah-mudahan murang kalih urang sadayana generasi muda para putra urang sadayana dijantenkeun murang kalih anu saleh salehah. Amin. Dijantenkeun murang kalih anu berkualitas. Ari berkualitas teh luhur ilmu jembar wawasan pinter bari jeung saleh teu cukup pinter kudu dibarengan ku kasolehan sabab lamun pinter teu dibarengan ku kasolehan bisa jadi pinterna dipake minteran batur gawe na nipu batur kitu bentenna teh mah nyebu tos oh atuh sabalikna jelema saleh teu dibarengan ku kapinteran bisa jadi saleh tapi belegu gawe na katipu batur goreng nasib heh. Geus waktuna umat Islam ayeuna urang kapayun, ayeuna urang pinter, kudu ahli dina sagala widangna sabab ilmu ayeuna berkembang, teknologi jeung sajabana ulah nepi ka umat Islam, ayeuna urang nepi ka eleset sabab naon? Sabab orang-orang atau musuh Islam rek ngahancurkeun umat Islam make gerakan bawah tanah nu disebut ayeuna Qojul Fikri. Waduh, eta lah. Beres, Pak? Ya, cepot nepi ka kitu, cenah oge. Beres, ya, Kang. Manya eleh kai eta. Ya. Lamun umat Islam ayeuna bodo, ngeunung harti umat Islam cukup ku saleh bari dikopeah bari jeung sok mangkat ka masjid teu dibarengan ku ilmu pengetahuan, kadituna bakal mundur sabab naon? Gawena katipu bae ku batur. Ka Allah we. Tah, mudah-mudahan generasi muda di dieu sing saleh bari parinter. Amin. Amin. Ibu hoyong gaduh putra nu saleh hoyong. Bapak hoyong gaduh putra nu saleh hoyong. Ari indung jeung bapana geus saroleh acan. Acan. Tah ceuk aing oge. Acan. Eta nu panganana mah kan. Hayang anak saleh, hayang boga turunan saleh indung bapana ngedul wae seteh. Meuli minyak ka ujung burung, kolotok wadah cacing, ari budak di jujurung kolotna ngejedog cicing. Cicing eta hilit-hilit kana. Tah ieu saestuna Kang. Aya nu kitu aya. Heuh pan ilaing teteh. Orang aku ya penting ianya sibuk we orang teh kudunya ari anak teu kaurus aya kalanan kitu bener matak der ku corona pan balik kabeh ka imah karek inget ka anak anak keluarga anak aya nu nganjang atoh aya nu apel atoh dan nu apelna mau mobil ai cokolot nate jung ekulin majang bawa anak kuring me HP tong poho pangmelikeun sate. Aduh itu sia pangmelikeun sate ngan anak sia di sate batur daek daek amit amit teuing meureun oge kiat ka deka kalah urang kitu bisa kitu nya tuh oi ka anak ditah ka masjid jang ka masjid ari bapa aing seubeuh keur budak. Puguh da ka masjid teh ngahakanan bedug sate. Kitu nya, aya kalana eta kitu bener. Aya nu kitu aya. Ngadongeng we ka incu, engcu aki mah baheula seubeuh keur budak puasa Senin Kamis tara kaliwat ari ayeuna tara. Tapi alhamdulillah urang dieu mah nya. Urang cibingbin mah eh ti baheula ge tekun. Sanajan keur sibuk di kebon, sanajan keur sibuk di balong, sanajan keur sibuk di kantor, sanajan keur sibuk di pasar. Alhamdulillah bedug masuk di masjid. Daratang ka masjid kabeh maksudna aya bedug. Leres, Pak. Aya bedug aya. Sok di mana eta bedug? Ari jalmana ka masjid teu? Oh nu matak nu ka surgana teh bedug sia. Kaleut disuka teh bedug kumpul teh do. Jamana mah teu. Yakal nu ka marasid teh bedug toa karpet.
Ah, udah sampai gitu ya kan lah. Ke agama. Di masjid dia aya bedug aya. Osok ditakol. Upami bapak ketim ke masjid osok ditakol. Ai sugan aing teh ketim sok ditakola. Modar atuh meureun hebe ditakolan mah. Teu hayang teuing aing mah ka masjidna oge tiap datang beletu. Tiap datang beletu. Tah sing saroleh urang dieu mah amin ya Allah ya Robba. Urang doakeun teu cukup ngadoa bari jeung prakna. Dididik ayeuna teh dunya teh ah jang geunjleung. Kumaha kitu? Alhamdulillah ayeuna di widian deui nya seni teh. Aduh. Da nu karasa ku dewek mah pangheulana kena dampak jeung pangpandeurina leumpang teh seni. Nya dampak panggung aduh. Lain protes, lain ngabejakeun. Lain protes teu pisan-pisan protes kanyataan. Teu pisan-pisan da kumaha aye kaayaan saperti kitu mah memang nu paling penting mah kasalametan. Nya. Da rejeki mah lain tina ieu, sumberna lain ieu mah jalan hungkul. Tukang lantaran. Pikeun manusia nu yakin ek dikitukeun ek dikieukeun mangga Gusti da kuring mah nu Gusti kabeh oge. Iya. Da meureun dirizkian ieu ku Gusti leres, Pak. Leres. Komo urang mah di kampung, ah. Kumaha kitu di kampung? Di kampung mah genah sagala nyampak teu beda jeung di kota sagala meuli. Kieu ge 2000 di kota. Sekali asup eta. Di kampung mah padu cirilik. Di mana we? Padu liting di handap aya jelema. Iya. Gitu. Ya. Tuh. Gunjleung ayeuna teh ku wabah corona, mudah-mudahan Allah ngangkat. Naon mudah-mudahan ieu wabah corona sing enggal diangkat ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sing enggal digentosan ku pirang-pirang nikmat ti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Gunjleung kamari teh jang. Gunjleung katenan. Dumeh cenah eta geuning masjid ditutup. Allah. Masjid ditutup kabeh geus. Jel riweuh jelema teh nu tara ka masjid ge milu riweuh aneh aing mah. Lu protes tara ka masjid ge. Masjid ditutup riweuh, ai masjid normal sia areuweuh. Ai maneh cageur. Ya, kitu dan. Ta eta teh nyirikeun jang. Kumaha teh? Sa bejat-bejatna urang da teu rido ari masjid ditutup mah nya. Nya katena. Nah, tanda kutip. Sabab ayeuna dina masa pandemi ngan urang kadang-kadang teu sadar jeung kapopohokeun. Pokeun kumaha teh? Ye. Ya, urang mikir ti ayeuna ye. Nya. Urang mah kadang mandang hiji perkara teh negatifna wae. Keun beda beriringan negatif jeung positif poek jeung caangna hideung jeung bodasna goreng jeung alusna ya. Pasangan urang rek ka mana leres Pak tayeuna masjid ditutup riweuh pikeun jalma nu cuman tel hatena ka masjid sedih Pak teteh leres Pak ditutup mah sedih katenan ya. Ceurik cerik Pak. Gratos. Sing goreng teh HP tinggalin di masjid. Juga teh cerik teh ya. Okay. Yang ibadah. Juga teh. Ngalina selebah dinya kadang-kadang ku urang teu sadar jeung kapopohokeun dina nalika urang asup ka masjid tah eta ketika masjid dibuka urang kadang-kadang kapopohokeun aya masjid anu moal bisa ditutup salamina. Naon? Ieu hate. Yo. Masjid dibuka, masjid diselenggarakeun, tapi masjid ieu kadang-kadang ditutup ku urang. Kartos wa. Kartos meusan. Ya urang papai. Urang papai. Ari masjid teh tempat sujud, Bapak. Kadang-kadang urang ari awak asup ka masjid, tapi masjid ieu teu milu sujud, nganung harti hatena teu milu sujud, matak ibadahna lain jadi pengabdian, tapi ibadahna jadi kesombongan. Aya kalana sudah ditutup. Aduh. Sabab masjid ieuna ditutup ku urang, nganung harti hatena teu milu sujud.
Leres pak. Aya nu kitu aya. Nempon utara ka masjid jol ngewa. Nempon utara pangajian jol emosi. Aya nu nanya, "Ceuk, ari doa kunut iraha?" Mandak ge mangkat. Sia teh pangaji. Aya nu kitu aya. Tut. Teu milu sujud hatena. Asup ka masjid awak ari masjid ieu teu dibuka-buka. Ya. Matak teu milu sujud hatena, matak ibadahna lain jadi pengabdian tapi jadi kesombongan. Uyos gitukeun. Uyos. Tapi kahartos. Sing milu sujud hatena. Tuh. Ya. Nu matak abdihi ka dituna teh dina lalampahan Isra Mi'raj geuning sok dibahas saha nu diisrokeun teh abdihi ari abdihi teh saha hamba Allah abdihi anu ngabdi salamina ka Allah teu ngijing sila bengkok sinembah la ilaha illallah nu milu sujud hatena nu matak minal masjid ilal masjid di masjid ka di masjid kak masjid mana di masjid itu ka masjid iya sing nepi orang maka masjid hati macu sos ke pasar terus bu cong sholat lain Allahu Akbar Allahu Akbrai brai pengabutuh brai kahayang brai hutah ainuk itu milu sujud te tah masjid eta ibu bukakeun masjid eta teh lain ieu hungkul ieu bukakeun sing milu sujud hatena di mana urang sumembah ka Allah Subhanahu wa taala sing miluan hatena sing milu sujud ya bu saestuna kan tah ayeuna usum naon mangsa ibadah kurban geuning mencitan sato syariatna sataun sakali urang mencit sato ibu padahal hakikat nama mencit sato teh unggal poe teh wah burun bangkrut atuh Pak Haji Oji unggal poe meulian sapi Pak Kuwu bangkrut unggal poe meulian domba lain sapi eta lain sato eta sato nu mana sato nu numpuk dina hate sewang-sewangan sirik pidik jail kan yaya rakus kada demes hawak jeung sajabana ta eta pencitan urang mambe di pencitan sapi di pencitan ari sato anu numpuk na hate diingu keneh malah di paraban sia teh aya kalana kitu tatangga kabeli parabola muriang tatangga tetangga kebeli motor di opname labas kur di opname di rumah sakit ngajongkeng di rumah sakit ngadenge tetangga tadi kebeli mobil mangkaning Fortuner innalillahi nah iya sifat-sifat rakus yang begitu setelah di pencitan hatena aya anu kitu aya lolobana aja bu ta eta ibu nu kudu di pencitan teh ibu sifat-sifat eta sato eta sing milu sujud teh eta ta. Ya. Mentak di mana urang ngamparkeun sajadah hakikatna masjid teh. Ya. Tuh. Mawi mudah-mudahan we nya urang tadi mana lamun sato ieu diingu keneh wae nu matak mandang kasaluhureun dina perkara dunya dina kitab nasoih geuning salah sahiji ciri jalma anu cilaka teh nya eta anu mandang kasaluhureun dina perkara dunya eta anu antukna balik ka imah teh kasalaki tuh tingali bapana loh batur mah geus kabeuli apansa aduh kasalaki teh duh tingali bapana batur mah imahna geus tingkat tuh tingali bapana batur mah tempo naon? Itu emasna eta pamajikanna kongkorongna meuni raweuy geulangna sagede ban mobil wah kitu hayu tingali bapa batur mah korsihna ge meuni hipu
anu ancul-anculan agak 10 meter. Itu tuh dari bapana. Duh, tingali bapana. Batur mah kamar mandi na mewah bisa pakai mandi sekalian nginum. Duh, tingali bapana. Batur mah imahna aya gelindingan. Bisa pundak-pundak. Aya anu kitu. Hayang aing mah kitu euy. Jadi di mana haresik gorolongkeun. Tuh, sakit sifat-sifat panas-panas. Tuh, tingali bapana, batur mah geuning eta. Wah, bajuna ge tina emas, meni harurung harerang bapana. Ari urang. Ari urang imah geus dengdek. Kamar mandi cayna saat bae. Unggal ngising tara dibanjur. Sangsara. Batur mah kahuntu-huntu ge emas. Aya anu kitu aya. Batur mah kamarna sagede alun-alun bapa ari urang. Hese lompat-lompat acan. Nangtung ti jeduk. Kagigir ti jedak. Tuh, tingali bapana. Batur mah geuning itu. Lomarina oge. Wah. Aya pantoan. Atuh heueuh yeuh. Oh, aya pantoan. Ah, nah aing teh atuh. Nah, yeuh. Da lomari mah aya pantoan. Tapi eueuh yeuh kasalaki sugan aya kasalaki teh. Tuh, bapana tingali. Bari gagah. Batur mah geus kawin deui iraha bapa. Aya nu kitu aya. Moal aya nu kitu mah. Tugas bapana rek kawin deui. Boro-boro. Nempo salaki aya nu ngawea ge tulim. Direbut HP-na dikeum. Dileom. Segala dibasakeun. Segala dibasakeun nyeros cos. Jung init jeung kabogoh maneh. Aduh, karageta. Saha eta wewe ngaranana Pera? Saha si Pera? Tuh. Oreng nu ngaweana teh tukang baso. Aya, aya Bi Pera. Bu Pera. Ih, bageur eta tukang baso nu ngaran Bu Pera. Bageur kumaha? Bageur aing mah meuli ge dibere. Eh. Bayangkeun sok. Bayangkeun meuli dibere. Tuh. Nya. Itu nya. Tah. Suga teh anu meuli teh dibere. Meser baso teh dijual. Ya. Oh, eta kasalaki kitu. Raja nu aya ge teh salaki tukang kendang. Endi tukang kendang teh? Kajan dibolekerkeun, Bur. Pamajikan tukang kendang. Pamajikan maneh rajeun ngomong ka salaki teh. Tuh, bapana. Salaki batur mah kamari maot. Hayu bapa iraha? Kesayangan ganti. Sok. Yang ganti berarti. Tereh moal, Pak. Tereh moal. Bisa kuat yeuh. Nya jadi pencitan satona. Nu matak sing milu sujud hatena. Urang marariweuh masih ditutup ari masih dieu ku urang ditutup saindengna. Tuh. Kartos, Pak. Ya. Mawi geuning wayang. Lamun bicara wayang. Seueur nu ngaharamkeun wayang teh nya kiai ajengan mubalig wayang haram. Aya nu haram. Wayang haram. Haram. Haram sote lamun dihakan da kai. Nya atuh. Dikulub moal liur. Dibeuleum. Dibeuleum kalah katutung. Duh. Dioseng teungeuna. Nya wayang. Komo atahna? Duh. Gege aja. Aya kitu jelema ngokosan wayang. Meunah cenah. Dalain di kokos di kodok wayang mah. Nu matak aing mah isukan tah, gede jasana dalang mah. Mah kitu. Model tukang eson. Wah, eta jasana gede matak isukan di akhirat nate maneh mah tereh ditanya nate. Mah kitu. Tukang eson. Loh, atuh da sok mantuan dalang jadi tarik sorana. Heeh. Yeah. Malah ikat teh tarik nanya nate. Ka tukang eson mah. Lamun tukang kendang isukan di papak di gendangan. Di alam kubur nate.
talamun dalang mah ada tukang kuda kodok wayang isukan aing mah di akhirat teh ngodokan bidadari. Aduh. Halus wae. Ya, cek aing oge. Da kumaha kumaha kahirupan? Ya, kumaha kebiasaan? Alah. Lamun alok disentakan. Lamun tukang kendang disabokan. Tuh. Da eta cenah wayang teh haram. Kenapa wayang haram? Sabab wayang mah ti Hindu ari pokna teh. Leres, Pak. Wayang teh ti Hindu, cekuring di mana aya wayang beragama? Leres, Pak. Da dalangna nu beragama mah tuh. Naha bapak pernah ningali Arjuna sholat? Panawa sudah ngaleut. Atawa waas, euy aya Pandawa ngaleut teh jumaahan. Gusti eta Bima ek Adan. Kan aya. Lain lamun Bima Adan alus euy. Moal teu rajleng tawa. Ceuk paketip teh. Mangga juragan Bima Adan. Meung pun ka Cibing Bin. Wah eta Bima titah adan kalah ngagerem. Kanca-kanca. Nggih. Ompura kaula dina peuting ieu teu bisa adan. Naon margina jeung juragan? Sabab aing keur batuk. Kunaon aing batuk sabab aing hayang cihaneut? Aya batuk. Geus tiis. Bae engke wae tas jumahan. Ieu mah Bima, ieu mah Bima na atuh. Lain tong riweuh, tong riweuh. Da aya yeuh di dieu mah. Kan geus tiis. Bima ieu mah lalakon. Kaula rek adan, mana mikna mana? Mana mikna? Si goreng dicecekel. Arukan eueuh mah teu karasaeun badan. Celegur teh Bima Adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wah, tawa rajleng. Jamaah paringsan. Katorekan kabeh. Alah. Lain Arjuna adanya euy. Oh, kalah ngalila kenyam hiji manten. Dalila ngomongna. Mangga atuh. Kaula dina waktu ayeuna arek adan. Ngan hampura kaula dina waktu ayeuna keur peuyeuh sabab digeder geus meunang saminggu. Atuh kaula arek adan dina peuting ayeuna. Ampura kitu kaayaanan. Geuning mati lampu. Padahal kabelna kebetot. Coplok. Di mana aya wayang beragama sok dan beragama mah saha? Dalangna wayang anut maring dalang, dalang anut maring wayang, dalangna nu beragama. Laras. Oh. Matak jadi dalang teh teu gampang, Jang. Gampangna kumaha cenah? Sabab ari dalang teh, dalang sebagai produser, dalang sebagai sutradara, dalang ayeuna sebagai juru dakwah, dalang ayeuna sebagai mubalig, dalang ayeuna sebagai juru suara, dalang sebagai juru tari, sebagai matak hese jadi dalang teh. Loba siloka dina wayang teh ibu, loba filosofina sabab disiplin ilmu teh loba. Aya ilmu fikih, aya ilmu tauhid, aya ilmu tasawuf, aya ilmu filosofi diguar dina wayang disebutna siloka. Barang silo kudu dibuka. Eta paingan. Tuh, dilenyepan mah ageung mangpaatna wayang teh. Leres. Numatak aya jimat sabda wiku. Maksudna jimat sabda wiku kumaha cenah teh? Naon ayeuna jimat? Ari jimat teh mung hiji angin dirumat. Naon artikeun?
lain pedang, lain keris, lain cincin, lain ali, tapi jimat mung hiji angin dirumat naon akidah la ilaha illallah. Tak eta jimat teh eta anu kudu dirumat teh yo mah ali we diurus digosok-gosok kana calana hayo pamajikan diantar nepi ka copong calana oge hayo di hayo pamajikan pinuh ku cileuh diantep hayo ngomong mulai ali hayo we ali mah hayang ngaganti watang ali geus bedan geus dekil ai pamajikan dekil diantep sate ai kutang pamajikan ai kutang paregat teu pangmeulikeun udah balas di betotan ku salakina ngamu mulai ali ngamu mulai ali cok cangcut kurinyuh jadi antep terlalu ayah anu cobot nadar obol tepeng beli kan ayah eh nadar nukitu wae ge gila aing mah kabina-bina teuing Gusti nu maha agung nya tah nu seuri berarti copong teu pangmeulikeun. Untung abi mah teu seuri. Mantak mun hayang seuri barang ulah tinggaleun. Kanyahoan ai tinggaleun opan. Da unggal pangmeulikeun saminggu geus darobol da panas geuning bujurna teh meureun. Randut-dut. Mung hiji angin dirumat naon? La ilaha illallah. Eta jimat teh. Sabda wiku naon? Sabda, sabda omongan, wiku guru. Jadi hartina keur keur ngarumat eta jimat teh kudu boga guru. Dina raraga urang ngaraksa la ilaha illallah. Kudu boga guru. Kudu dituyun ku guru. Kudu boga guru urang-urang. Ulah ngajadah diajar agama teh. Nya. Maha atuh. Da ieu mah loba geuning diajar agama teh ka Syekh YouTube. Ka Syekh naon deui? Kiai Haji Google. Mana deui? Al Mukarom Ustaz Facebook. Loh. Ya deui naon deui? Kiai Haji WA. Internet. Pangersa internet. Padahal nu ngaran dina internet dina YouTube can karuhan benerna malah kadang-kadang katumpangan ku rupa-rupa kepentingan boh kepentingan golongan boh kepentingan pribadi boh kepentingan politik jeung sajabana tungtungna hoak nu matak loba Ustaz korban hoak oge okay, geuning aya korban hoak nya pa da eta ngagugulung internet atuh ku guruna teh ka Syekh internet teu boga guru nu mataku setan disasarkeun teh. Naudzubillah summa naudzubillahi min. Nah, nu matak sing boga guru urang teh. Nya. Ayeuna mah internet teh geuning wah dipakena teh. Ayeuna mah pan dipake ruang guru, aplikasi ruang guru. Belajar online, ngan aing mah teu boga HP kitu euy. HP cininin nu aing mah. Cininin we nu aya. Nu turu tatiriti corana. Awet teh kan. Heh. Wah, geus dibeubeut dibanting ti kecebur eta HP awet we nepi ka ayeuna. Iya. Awet teh hirup-hirup. Alah kapae. Pamopleng. Budak ayeuna mah geuningna internet teh budak SMA geuning loba TikTokan. Ah, TikTok. Aya TikTokan aya. Wah, loba. Loba di mana? Eta make seragam SMA nyanyi TikTokan bari nyoos susu. Heh. Ah loba contohnya masuk nempo maneh ge entah apa yang merasukimu hingga kau tega menyakiti aku yang tulus mencintaimu entah apa yang merasukimu hingga ta ibu-ibu milu garoyang dulu. Tak apa cenah yang merasukimu. Entah apa yang merasukimu, entah apa yang merasukimu sia kasurupan. Kasurupan karaksukan. Aya deui. Ayeuna mah aya deui geuning eta nu culing sepong bob. Kumaha
suling sepong bob anu saura ngamera bari mundur bari tenggeng bujur nanti anu sejena ngalut di tukang pauntuy-untuy jika siraru lesot jangjangna seruling naon nanti seruling sepong bob bawa kelo sia. Itu dina HP teh sagala aya korek. Iraha teuing ge waktuna mau Ustaz Gelo. Bina-bina teuing sia. Aya nu kitu aya. Heupan anak maneh teh. Karar itu pagawean teh. Tah kitu. Duh. TikTok. TikTokan. Ya. Yeah. Tuh. Parendene kitu ibu ari keur kahadean mah teu sawios. Ibu osok Facebookan ibu osok. Oh tara. Tara naon Kang tara naon. Kela bisi amih bebas perkara nyebut teu sok teh. Ari keur kahadean mah tiasa bumangga. Mangga. Keur ngabagjakeun salaki. Sae. Nah bisa kitu Facebook pake ngabagjakeun salaki tiasa. Ayeuna mah dina Facebook aya grup memasak. Bagaimana cara membikin brownies? Bagaimana cara membikin black forest? Bagaimana cara membikin seblak? Bagaimana cara gening di lembur kuring mah seblak nuker booming teh pak ya, seblak ceker matak pamajikan kemana-mana ge sok hayang bae seblak teh indit ka Cibing Bin aa seblak indit ka mana deui indit ka Sukamaju aa seblak indit ka mana deui indit ayeuna cenah ka Pananggapan aa seblak indit ka Ciwaru aa seblak matak aing mah kemana-mana ge ting sareblak. Bape hayung. Gitu. Daharan keur bumi teh. Adeh. Seblak teh. Tiasa ibu arek ngabahagiakeun salaki ibu belajar masak dina grup Facebook loba resepna. Wah. Ha? Wah, kacida we pohong ngejo mah. Ayo bae diajaran nyeun bolu aing ngejo tara. Salah kita cacingeun meureun. Paraban bae bolu aing ngejo tara. Sakali dahar kejo sasaaban hungkul. Ya. Biasana lamun tinu hajat sok aya boluan, Pan. Hah? Aya. Di mana? Hah? Di mana? Eh lain biasana lamun tinu hajat sok aya bolu. Nah naon eta? Naon ieu teh? Wah, ya teh di payur aya bolu. Nah, ai maneh atuh? Bukan teh di mana? Kode keras. Naon ahoy sih teh? Kode keras. Penggunung. Nah ya aing teh. Teh teh ada aya bolu di handapnya, Pak. Tuh. Lah aya di handap mah. Dikeleran, diwadahan. Bolu mah kaseneng dalang eta. Aing masalah seneng sih dahakaneun kitu mah. Ai di dieu ari ustad sok di kardusan, Pak. Astagfirullahaladzim. Abang kitu. Cilaka aing euy. Naha? Turun ti panggung aing asupin kana karung. Kardusan tuluy. Aing mah jiga tas manggung teh salareuma cilaka euy. Kumaha kitu? Jok nu pahajat teh, Pak. Wah, ampura Pak Padalang. Balik manggung ti dieu moal mah berkat. Naon sababna? Ai kitu kumaha? Seep. Duh, daging seep. Daging seep, Pak. Duh. Oseng seep. Kendana tuh. Aya be cenah hayam hirup mah. Ah, hayam hirup ge. Atuh sapanjang jalan aing kekeokan. Atuh diudag-udag hansip bisa kebangsat hayam. Tanu matak ulah nu hirup mu asyak we. Duh. Naon atuh teh?
kumaha? Rek ngabahagiakeun suami kumaha? Rek ngabahagiakeun suami. Nu asak. Eh salah kieu dibere hayam atah. Wah, salaki teh bahagia, Bu. Cek ibu teh memes salaki mangkat ka kantor. Papa. Aduh. Papa. Ari ibu ka salaki sok nyebut naon? Saryo. Bapak sia. Bapak. Bapak na bapak sia. Bukan. Doi mo ka salaki teh bapak na bapak sia si ompong si molongpong huntuna. Si jenong tarangna si ompong huntuna molongpong kawas guha hiro. Gusti nu maha agung. Kitu kasalaki teh nu mata kade ibu haram cek agama jeung dari gama kasalaki ayah ayahan. Naon sabab kitu pangharam kumaha cenah? Kunaon pangna ulah eta kasalaki ayah ayahan sabab lamun ayah ayahan kadituna sok barala ngabejaan. Balatang segala ayah. Pabalatang. Leres, Bu. Leres kitu. Sok datang salaki cangkang kue ayahkeun. Cangkang aqua. Cangkang aqua ayahkeun. Ayah balakeun. Ayah teuing. Ngaraya heuy di imah teh ku pamajikan. Balatak. Teu opsi. Ka salaki teh pamana ieu mah. Bebep. Ya. Sayangku. Sanajan hideung tapi manis. Ulah hideung atuhnya nyebutna. Kurang bodas. Sami mamon. Atuh hideung mah bar-bar teuing. Papa, sebelum papa berangkat ke kantor, ada menu makan pagi untuk papa supaya kerjanya semangat. Nah, salah kita bakat ku atuh irung nangis embut embut irung nate. Eta irung nangis embut embut. Mamahku sayang. Duh. Kenapa pagi ini engkau begitu bahagia? Aduh. Kenapa engkau begitu baik? Aku Romantik. Hari ini sudah belajar masak di grup Facebook. Aduh. Oh baiklah Rika. Baiklah Ani. Apa menu makan paginya, Mama? Menu makan pagi untuk Papa, roti tawar dan segelas nenen. Susu atuh meureun, mani nenen. Dilemes pisan, dilemes. Udah hayang lemes ngomongna jadi nenen. Oh, hayang adab. Roti tawar dan segelas nenen. Salaki teh atuh nuhun geulis pojo akang nuhun katampi babakti hidep ka akang katampi eta roti tawar dan segelas nenenna itu kedahna romantis celengok kana tarang romantis nya bau ibu osok nyium tarang salaki osok gede ganjaranana ari ibu yo marajon tarang salaki lain diciuman hayo bae degung-degungkeun. Dilenggak. Sia teh cek aya bubur. Saha? Sakitu geus di PHK ku korona. Sia teh atuh ka ditu tuh diajar-ajar macul. Hayo bae ka salaki. Hayo bae ka salaki teh degungkeun, degungkeun. Lamun ibu nyiuman tarang salaki lir lir nyium Hajar Aswad. Aduh. Komo ibu lamun hideung mah tarang. Aduh. Gajaran mah gede. Di mana ibu hayang mangkat ke Mekah teu boga duit gampang, ciuman tarang salaki. Enteng pisan nya. Sok. Cilekok, cilekok. Heuh. Sing romantis ulah ieu mah nyium salaki jeung huntu-huntuna milu. Galak. Aduh, aduh. Semangat. Singkat cerita salaki balik ti kantor bada lohor. Pamajikan yang ngestowek sadeui bae. Papa. Aduh. Pasti papa capek habis pulang dari kantor. Aduh. Menu makan siang untuk papa. Aya naon di antara? Apa itu cantik? Aduh. Ibu osok disebut gelis ku salaki. Aduh. Kehela kehela osok disebut cantik ku salaki tara.
Astagfirullahaladzim. Sakalah henteu.